Halo gengs, sebelum nonton video kali ini jangan lupa tombol subscribe, like and comment, dan share juga ke teman-teman kalian gengs. Yang belum subscribe, subscribe dulu geng. Karena subscribe itu gratis gengs. Nah, terus apa lagi? Udah gitu doang. Bye bye geng, jangan lupa ya subscribe SJP Channel Purwakarta punya gengs. Mantap, yoyoy. Ari ieu geus nepi mana? Bawa ka leuweung ieu mah euy. Ka leuweung ieu mah. Kudu jual di dieu ieu teh. Ku ingin berkelana dengan arah tujuan. Ku ingin, Ku ingin berkelana ke arah mana tujuan. Kok aya di dieu deui wae nya? Ieu teh di mana ampun teh Gusti. Kudu neangan deui ka mana ieu kelana teh. Ku ingin berkelana ke ujung dunia, kemana tempat berada. Berkelana ka mana deui wae ieu teh? Ka ujung dunia da ieu geus leuwih lelempangan. Ka mana deui wae ieu teh? Ya Allah batur sahulu-hulu acan. Ku ingin berkelana ke arah mana tujuan. Ku ingin nah ieu. Salah, salah, salahan. Maaf ya. Maaf. Ku ingin ke mana? Perjalanan ini sungguh teganya. Ada power ah. Wow, jurang ini. Jurang ini. Kemana ini? Tadi bener. Sampai jalan. Rada gancang ah. Ini sok neangan jelema. Ah, hayang main gapleh barudak di kamarana gitu. Banyak sorangan main gapleh. Hei, Ki. Kenaon? Kebeneran mana datang. Hayang main gapleh euy, tapi eueuh batur. Nah, kebeneran meureun urang. Heueuh, mana bisa teh main gapleh? Hah? Teu euy, kumaha carana? Tapi duaan euy. Heueuh, kumaha da urang teu bisa ajarkeun euy. Kocok teh atuh. Ih, kan teu bisa urang mah. Jeung Maneh we. Percuma meureun aya batur oge ah. Nya apaan ajarkeun mah bisa. Tah. Geuning ditembongkeun urang mah. Ih, Menang urang. Ning kitu. Ya. Sok maneh heula. Maneh boga 5 cek urang. Hah? Henteu. Tuh. Jangan Ieu ya? mah lain 5, 11 hitung sok. Kurangan berarti nya. Heeh. Mana euy? Eueuh, eueuh. Lah, Eueuh, kumaha urang eueuh? Teh ah, urang nyokot. deui henteu, urang deui. Tah, ya eta mah ya, tah. Woi. Tati, tati. Ayo ngagebug. Hei, Eh, eh, saha? Naon? Di dieu, weh, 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 di dieu, weh. Mana di dieu? Naon gelut? Ayo sayu gelut. Maksudna urang teh jelema urang keur main gaple ditingkat teh mana saha datang-datang. Hah? Nempo da urang mah teu nyaho pan jalan make main gaple di jalan tuh. Eh, ka mana? Naon? Buah buta ya jelema teh. Mana nu gela? Eh nu gela. Jelema teh mana? Urang gotong ya. Hei. Ning eueuh. Hei. Ayo, mana di mana sih? Aduh, Nah, di mana? Wah, mending urang gotong. Cuman. Mending ngagotong. Gotong, gotong. Ah. Ngapa aja? Ah. Saha teh dibejakeun ka guru, ka urang, ka guru SD. Alah, ampun. Wah, gapleng geus can. Geus. Ayo buru-buru. Nek dibawa ka mana? Cid. Cid, aya makhluk, Cid. Aing menang makhluk. Aing menang makhluk, Cid. Cid. Ari, Make ka dieu ieu teh. Make di ka aingkeun. Jelema teh Menang makhluk aing. sembrono ieu teh jelema teh saha maneh ha? Gelut. Ayo. Jelema di mana nempo ka mana nya? Jelema buta. Mana emang buta? Cicing lah orang nyokot lah sisir. Ih, Cid. Hei, hei, hei. Buta ieu teh karunya. Pedegung, Cid. Main teh tadi urang keur main cig urang malah diganggu. Keur main naon? Ah, main gaple. Keur main Pamali main gaple teh. Da teu make duit. Make nimpuk ah. Cepet geura. Teu beunang, teu beunang. Dia geura dia dia dia. Ya urang teh rek berkelan, ya urang rek carita. Naon jang sok. Bercerita. Cerita naon atuh? Ber, iya. Jelas. Atuh. Mencari sesuatu berkelana urang teh. Di mana ka mana berkelana teh? Teh nyata jol-jol aya di dieu. Tapi mana tadi bedegong ke urang-urang keur main gaple ditincak Urang gaple teh mah. diajar. Ini jadi jagoan. Ampun, ampun. Ajar kita ajar Cid. Mana jadi jagoan? Ngeganggu batur. Naon? Lain aku sakit eta sungur. Kada kudang sakit maneh. Urang tong sare di dieu tuh. Pantesan bau bangke. Kumaha kudu ya. Hampura. Sia si itu digebug ku awi. Hampura dek teh nyaho Ali aya mah, bekasan pan urang mah- keneh. Pan urang mah boga kelebihan. Kelebihan naon? Teu bisa nempo. Kekurangan sia teh. Oh, kekurangan. Kurang. Oh, bisa itu kieu mah bisa nempo. Tapi urang teh tadi teh keur main gaple ditincak urang teh ngeunah keneh aslina Cid. Sok bebas di mana rek dikumahakeun. Tongkat, tongkat urang mana? Tongkat, tongkat, tongkat. Tanpa tongkat saya tidak bisa apa-apa. Bener mana teh buta? Bener buta. Urang tuh ampi. Make i henteu butana. Make i. Buta ye meureun. Sugan. Ayeuna mana geus dahar can. Can. Dahar heula. Karunya Cid. Tuh. Ajakan ka ditu aya bakso nas. Weureu atuh meureun. Moal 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 tuh. Tuh. Minta tulung ka si eta. Si guru, si eta loba duitna. Tadi kan menang teh main judi. Mana jelema mana tuh? Tuh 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 si iya. Cid, ya arek kita meuli bakso nas tah. Ayo. Weureu moal. Moal moal. Geus bawa we. Urang asa ngadenge mah cenah enas teh favorit. Weureu atuh. Geus di ditu mah ka mana keneh. Bro, ka dieu. Bawa bawa. Di payeng kieu da urang ge bawa tongkat. Cid, Cid, Cid. Dibawa ke mana ieu teh? Pan arek neangan bakso Can nas. mam. Ditungtun heula ditungkan diri ge rek diberedah. Heuh, bager dar urang mah. Mam lapar. Di kana aya ku 7 tahun teu emam. Hah? Lu Geus bakso nas. semedi. Panan berkelana. Geurakeun. Geus lapareun karunya. Dibawa ke mana? Korek sih tah meuli bakso cenah. Heuh tah heuh ieu. Nu pedagang baksona di belah dieu da. Ayo buru. Ayo. Buru, ieu mah henteu ieu mah jalan setapak. Buru, da emang ka dieu jalanna. Ke apaleun Ih, da ini sarari. Di dieu geus buru tuturkeun. Ieu mah eueuhan ninganan angin. Heuh, lain di dieu lain. Apa? Ye. Jalan satapak hiji-hijina, hiji-hijina jalan tembus. Oh, power bawa kemana? Kos galengan kereta. Tuan di dieu. Kan tukang bakso liwat dieu. Ini kan dia udah lewat tukang baksona. Eueuh. Maju. Eueuh. Kayaknya aya. Cicit. Asal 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 asal. Kemana mana? Asal. Bah, naon? Naon boloon? Kela, kela ieu, ieu atuh. Ih, kemana mana? Awas. Kela si Urang rek tadi baturan urang di dieu. Heuh, akan di baturan. Baturan mah nah. Seueur ya siki. Ayo burukeun. Kemana nya? Tuh lain. Burak ya. Tah. Kemarin aja rempling weh. Hei teman-teman. Tuh eueuhan ieu mah. Tungguan di dinya engke Kang Baso liwat. Buru atuh. Kabelah ditu ka eueuhan, kabelah di eueuhan di tincakan. Ka mana itu? Mang Mas nilila, Mang. Nilila Mang Mas teh. Mang. Babaturan eueuh Mang, nek mana Mang. Eueuhan tapi eueuhan. Kan Mang, nasna teh jadi ah lila. Teu bisa ka jalan mah. Ka dieu weh. Weh. Mahana mah coba. Nas, bantuan ae. Teu bisa. Kemana nya? Duh, pakaian orang semoga dulu kan. Bismillah, bisakeun lah. Ampun tengenan. Jadi kanu empang kieu si eta mah rek nipu. Kemana jalan coba ieu? Tongkat. Nah, berarti tadi.